Allahu Akbar. Yang Hasyim. Abi ki lain ai sawah anu dilebak teh geus direngsekeun eta ngaramedna bejakin kitu ka tetangga pangangeuskeun we rapuh aki mah geus di korona jadi wayahna we pangangeuskeun kitu kumaneh Jang. Atau ke perkawis serang anu dilebak mah ku abdi parantos direngsekeun kingan anu anu tongohna dina waktu itu tacan rengse pisan margi caina tacan ngocor dina hulu watanana ki. Eta mah geus sia we eta mah eta Jang. Jadi aki teh lain jahayang mere duit ngan nepi ka poe ieu jeung aya nu ngirim kene wae da puguh aki mah ngandalkeun dengkul jeung aki oge takual eta nu mata cing ati-ati we kitu bejakeun lamun datang hujan gede geuwat penet colokan anu beulah tongkohna bisi banjir kaayaanna nu mata preu dilincik pemerintah ge kumaha urang teh kabersihan eta teh pangkana kasehatan dah ai kabersihan teh eta teh sabagian tina Immanuel. Tuhan etak kata cing hati-hati maneh sererea datangga aki di dia cing cumut ke pemerintah urang teh ulah nepi ka ingkar laku lampah ingkar tina naun upahal anu direncanakin ku pemerintah urang sererea muna tagikinnya gitu urang rengsekannya premier setiki pek yang gila ini gitu Allahu Akbar duhing iya cangking karasa di iji ya kamunya binati Allahu Akbar kemana bicai di sini? Duh, jeng tidak lalagur ai geus korot suku amper hese dilengkahkeunana panon geus suram ceuli geus kurang denge dahar geus murangan biasana mah keur ngora baheula dahar teh sepoe ukur beak 3 piring ayeuna mah geus korot borora ah 2 bobok kok ge can seubeuh keneh urang ai. Ayo Akbar. Aduh ampun jeung. Lamun aya keneh mah nini barudak aing mah kieu-kieu jeung da lain teh hayang boga pamajikan teh aduh ai geus leuleus kumaha lain leuleus kunaon lain leuleus teu pati barang hakan we da puguh huntu weak jadi huntu teh bersih pisan da ki teh aduh lain bersih bodas aki mah tapi bersih teh beak hiji acan pipi kempong jeung sajebang aduh astagfirullah adim jeung jeuli ngucur ge ngadak-ngadak aduh ampun teuing Allahu Akbar mana bae cai teh ieu ni alah aduh ieu minum uplak eplong eplak eplong nyaan sing jeger ieu subhana geus aduh ampun teuing geus sagala bae panyakit teh belek beser boson belikan budung jing saja banget, ampun jing aja, duh, kayak siapa? Iya gitu Jan, Jan, yang bawa lah, iya imah nate. Eh si Ujang ngalah kengaja dogo ayam malan atau? Awan se? Iya imah nate. Mungun mangga ada ayah aki Ewon, ayah di lebet mangga. Ah tukang ubaran? Tukang mungun tukang lanongan resmisan mangga lebet. Eh dah. Iya bener iya pisan jika nace. Imahna teh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Duh, moal semah nu gelo kitu. Takbirullah aljim. Assalamualaikum. Ingat kan ini sia mameh ku aing dikawin baheula kitu heula rada gelo. Astagfirullah aljim. Kelanan kemana di ieu teh. Aduh. Aduh, Aki! Aki! Jalanan tak guanyi! Duh, astagfirullah, alhamdulillah, hirubi alamin ini. Ayat tamu mengalingi di dihoe, dilebet di jarang pemparah, malung tempat aki-aki ini, hampura ini. Puntan abdi ya, Ki? Yap, Jang. Duh, eta teh nahon irung terompet, eta Jang. Tobat, ya aki-aki. Namun tekarunya paling dibabuk, dah. Ampun, Ce. Tis, temenan gitu, tong make jeung babuk-babuk wani sote ka aki-aki maneh mah. Lain ho eta we muni ngareken tarompet kana irung. Mangalingih Jang, mangalingih. Mangaki, mangaki. Lain ce geura jak tawala ka dieu geura eceu mah yang seuri. Naon, Ce? Ari rempah geus rarampeolan kitu tapi eta ngagugulung wae kalapa aki-aki teh. Kalapa naon, Ce teh? Eta dela. Kalapa teh teh? Aye kitu. Eta tinggali dina dina ke calana namun gede gitu lain kalapa atau mau cuna kabina-bina tuing
siapa si Ece can apa kanu kitu? Naon teh? 17 tahun ke atas dicaritakeun mah. Oh, eta nu ngagadun. Heeh. Bete teteh. Iya. Hayu samperkeun ieu aki-aki teh. Sumuhun ieu. Ki hilap deui ka abdi. Lamun dijalah mah maneh teh kelengan. Inget kungsi upapangih jauh, astagfirullahaladzim, lain rumah irama teh sama neh teh. Sane sabdi madawala di tumaritis ki. Woh sugan teh rumah irama nusuk dicaritakeun ku barudak teh ini. Mangelingih-lingih-lingih di dia. Ayah ngahon itu ya. Lepangkeun aki, abdi pun imas. Oh, imas ngaran teh. Mohon, mugi aki ulah bendu nya. Oh, mohon. Sakali dai aki ulah bendu. Aki mah tara bena, tara bendu, tara pundang, tara punung. Aki mah geus golot, geus ream kana kitu teh nanaonan kagorengan pamalinya. Duh. Ngas atuh akhirnya tong coba lakwe bisi modar ke. Cek lasok itu aingnya mah da meninggal. Lain bisi kadengin ku tatanggana, bisi kadengin ku anakna. Ah, tudah mah coba lakwe ari aing teh disuguhan cai. Ini penyakit si cepot nerap ka pamajikan. Kia kira yakinnya dengekeun. Jing dek naon nyi di mana pulpen teh bihnya? Kia jing dek naon nyi di mana pulpen teh bihnya? Kia ki anu mawi teguh dua kama mau pulpen kehela kan mau pulpen jeruk kayak nadi gelom biasa busa kena kertas ngegelom loli ah dengakin kia yakinya anu mawi iya nyi anu mawi andinda ngadehes kia saperkawis ulah jantan bendu wah aki matara bena matara bendu nyi atu kalih nati eta mugi aki jantan uninga anu mawi abdi ngadehes ka dia abdi kaya maksud anu tangtu tujuan anu utama oh aki ku yang ku cinta. Astagfirullah, di masa ngadengikin naon seniwara gitu. Terusnya aku menatap wajah aki teringat kepada memori-memori masa lampau. Aduh. Ki, kia geraki anu mawi abdi ngadeus ieu teh anu sagede peureup teh lain roti keur aki ieu teh menyan ngahaja mawa ka dia. Duh gede-gede teuing menyan teh nya. Kadieu geura dawala. Cing eta rujit aki-aki teh cileum di sagede peureup. Eh, tong sakali dingeungeureuhkeun atuh Eceu ulah pikamekeun batur. Lain dari panya Eceu mati tadi tuh panya teh para belauk gitu. Udah lah Gusti, panya para belauk dina juru panon. Mau nying cirikin lah onjang anteu ki. Eta. Teukin teh. Ya. Sok bejak. Ah, ada kudu usul ye pangusulkeun abdi. Kia ya ki, tah ye syarat-syaratna ada abdi. Sanaos aki teu acan masihan saran abdi parantos ngabantun syarat-syaratna. Minyak mah ka minyak. Tah ieu menyan. Minyak gelut. Saguntul. Nya. Tah ieu cai abdi teh ngahaja tah 3 ember. Syukur nya. Nya loba-loba ting cai lamun uyah perlu loba. Eh ngahaja aki mawa 3 ember sote. Besi halabhab di jalan diuyup. Alus alus nya. Hareudang tinggal ngaguyurkeun kana hulu meh mandi. Bener, bener. Bener gelo nama ieu budak teh. Tah ieu ki syarat anu katilu. Ari batur mah mawa minyak teh minyak brut. Minyak naon teh geuning deodoron. Tah ieu mah abdi ngahaja mawa teh. Minyak solar. Beda tinu sejen. Alus, alus, jeuri leg-leg ka kumana sugana jangkernya. Ya, yakinnya anu matak abdi teh. Aduh, abdi teh cangkeul aki bayangkeun ku aki bayangkeun ku aki. Sok ku aki bayangkeun. Abdi jauh-jauh mawa cai 3 ember, mawa menyan saguruntul kieu sagede hulu, mawa minyak solar. Abdi teh pami ngarasakeun kacape mah da cangkel. Tapi da abdi teh aya pangabutuh ka aki ngahaja datang ka aki teh kieu maksud abdi teh ki. Jang bijak kini, bijer beas ulah dinding keur jendang jeung siloka. Kelanan ki abdi mah bade permiose kaluar heula lanan. Teh ka mana da wa? Lain abdi mah hareudang teh teu kuat. Sok ge Eceu ka nyarita ka nya. Hadagoan di luarnya. Lungak-lungok nempo pamandangan da hade pisan geuning dieu. Ya, ya ki, sanya nama. Jangan wajakin ni, naon. Abdi teh boga kanyeri. Lu, astagfirullah, adimnya aja yang sinyai. Syukur datang ke dia, kebeneran sok ni. Boga kanyeri. Ya, nuhun, ari si akinya sama ke abdi. Abdi teh nyeri, aki. Jangan kanyeri, kalau nanyi. Bajakin hilang, weh. Ya, ya ki, geranya abdi teh ki. Nyeri. Ya. Lap ni, ulah ciri di dia. Abdi mah laki-laki, sanya na kia ki abdi teh. Ya sanya nama kikian abdi teh. Terus yumahanyi. Esok bayangkan ku aki, abdi teh sakia gelis nadinya nyeri ku salaki. Siapa pandang ku aki, kurang kumaha awak abdi sok, tetep. Aisyah laki deh, sahangeran nanti nyi. Ribah lama salaki teh, aduh. Dah bogoh sote bahelama geus rupa-rupa ngaranna teh aki.
kayak gitu sangaran nanti lomba-lomba kencing. Baheula geus fungsi make ngaran Bang Surapati. Jahat teh. Ah salaki. Terus make ngaran Satria Permana Kusuma. Terus make ngaran Bang Cipta Rasa. Terus make ngaran Rahmat Prawira Kusuma Wigana Sasmita Atmajadinata SH. Astagfirullahaladzim, bukan gitu-gitu ting mah tukang tipu salaki mana ting. Tah, nyata aral, lamun dipikir mah aki. Terus nih. Jeung taradaek ngajadog digogobrog, salaki abdi teh keur nganyeri teh. Nya. Aya nu ngabejaan ka abdi supaya salaki betah di imah cenah tali kolorna kudu dibengkeutkeun kana gentong. Kungsi dibengkeutkeun. Abdi teh dikorehan unggal kolor kabeh di leanan talina. Da mah atuh ayeuna masalah ki abdi kolorna tara aya talian. Beak ku abdi talina teh dibengkeut-bengkeutkeun lain kana gentong hungkul aki. Kana naon wae teh. Bupet bengkeut ku tali kolor. Lawang panto bengkeut ku tali kolor. Geus sangkan cicing di imah teh. Sangkan cicing di imah. Aya ucing ngaok lauk bengkeut ku tali kolor beuheungna. Kucingna kungsi dipuncit. Modar aki. Pada mana akan kungsi anyi. Pada di kupung. Syukur. Aiga. Tis, ada jam sedih gara geus. Ya ba, aduh aki-aki jeung beki ngacoblak. Diki aya ki maksud abdi teh nya kan ieu. Bejakeun ieu maksud jeung tujuanna na teh mana teh hayang kumaha bejakeun ka aki ulah ngacoblak wae kos nu gero ning mana mah ieu. Gini aki apal, tapi masanya nama kia, kia lamun aki apal mah baheulana abdi teh edan eling, sakapeung eling, sakapeung edan. Keingan atuh. Kia abdi mah, tempo nganyuk eling, tempo ditagih edan. Ya, lain ai lemur teh dimana meneh cinyi. Ari abdi mah parantos katelah, lemur abdi mah nu ngancikna di lebak singkur nu ngaliuh, cai nyusu nu nyurudut tina akar tatangkalan nyara remih kawas tiis nyecep asri. Anu enah tu maritis nu katelah. Oh, saya mohon cuma di lemur napa Pak Semar teh. Nuhun we ari aki nyaho mah. Nuhun eta kuung si aki mah santren di dinya ge bere asihan teh panti dinya. Tong panjang lebar heula atuh dengekeun heula maksud kami. Bakal nyeritakeun riwayat sareng ngamani pamer meni reueus. Terus. Ya ya, kahiji abdi teh salaki hayang baleg. Kadua abdi teh dagang leuleutikan hayang maju hayang lancar. Nya. Katilu gigireun imah aya nu rek ngajual tanah hayang kabeuli. Kaopat abdi teh hayang boga mobil aki, atu kalima perhiasan hayang rencem, anu kagenep abdi teh hayang loba duit, sagala kasorang sangkan kabeh kabeli, abdi teh hayang TV berwarna, hayang video, hayang tip, hayang kabeh aki, hayang truk, kolesel abdi teh, hayang mobil tank, hayang kereta api, hayang keretek, hayang beca. Astagfirullahaladzim, wagelo izin rek datang mata ka injek rumah, izin loba pamenta di minggu, itu sih nyai teh. Kia aki, aki teh parantos kaceluk kaun-aun. Kakocap kajana pria kajam paring angin-angin aki teh weruh sadurung winara. Leres aki teh weruh. Kawas anak dalang wae mah kajing weruh sadurung winara segala. Ari weruh teh nyaho, ari sadurung teh acan, ari winara teh kunyuk. Nya gitu mah nya. Tah abdi teh bade nyuhunkeun tulung ka aki, malah manar aki tiasa nulungan. Gendak. Jasa mangke ge ku abdi dibere aya kaingetan ti abdi. Ya, piraku ai dikit-dikitan. Ka ai maneh teh cerek dudukun datang diterik pidato. Eta mah kumaha aki we ditarima na ditarima pidato, pidato abdi maksudan aki rek nyunatan. Ka abdi kan pasrahkeun pidato mah. Ngari pokona mah kapan ieu teh maksud jeung tujuan maneh teh supaya salaki mah teh ngajadog di imah. Tah kitu aki, da salaki teh teu daek wae cicing di imah. Aduh, Gusti nu Maha Agung boga duit satikeutikeun lain dibikeun ka pamajikan. Ya. Salingkuh saumur-umur. Oh, aduh, kerekun minyak nanti, sergin kerih, urang jempe. Minyak nanti, sengit ya minyak nanti, nawan dulu. Sop, amban. Amban lah minyak nanti, aki, amban. Minyak sengit, nih. Nah, uyup seetik. Nah, siakasikan ugera, otain, ya. Amban lah minyak nanti, aki, amban. Minyak sengit, nih. Nah, uyup seetik. Nah, siakasikan ugera, otain, ya. Kakara cuing, ayo buka semah diri, yuk. Sop, tak ya. Minyak. Aicak berulah, adim. Sangaran selakinya ite. Anu baheulan wae nak. Iya nagi sebera kali ite. Ngarana rupa-rupa ayah nu baheula ayah nu ayeuna. Ari nu baheula. Anu baheula mah geus ruksa. Ari nu ayeuna. Can anges. Acu anu mana kudu dipentang naku aing jadi lemah nate. Laki abdi ngarana pa jauh aki nu hiji di Surabaya nu hiji di Palered. Bu coba. Di Surabaya encep. Di Palered pot, tepung di tumaritis, jadi cepot madein tumaritis. Wah cepot, cepot, cek, hana caraka, hana cak, cek, teh tilu. Bahasa hana caraka? Pot, hana caraka, wetan. Datas tawara? Datas tawara, gitu.
Kalau sendiri ada gel, jurek kacamat ya astagfirullahaladzim. Kepina-pina jing, kelanan, cepot, ane cara kada cesawala pak, 11, tilu, 11 jing, tilu, 14, biji, 5, 5. Eh, tersanggup aki, ada kudu 14 kali sakoye mah. Ih lain kala nanyi, lain yang hitungan aki kan jadok atuh saya dicekek ku aing gila. Kabina-bina cing, aing gege cing, aing jempelanan atuh kapan aing teh nyempel. Sok. Sadekeun minyak. Tah, ta ieu minyak tah. Meuli teu kadalah eta minyak gigireun. Coba. Astagfirullahaladzim, boa aing samet ieu umur. Aduh, ampun. Jempe nyanyi. Alhamdulillah minasya jernih. Saki gancang. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, saki jeng ada watu megek irung. Coba. Aji kerabida-bida cinta. Jadi aja cikau di jempean itu. Eh, hampur aki dah abdi maki ada bibir abdi mah. Abdi mah lamun jempe ngomong uo. Coba siapa lamun jempe ngomong utah. Aduh. Ampun cing, billahi min dalik, aing boga anak kicu. Lain si Malik, cepot. Eh, cepot. Ngaran teh cepot si laki jatuh nyi. Billahi min syaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Sadak Allahu lazim. Tunya coba itu. Dipe ka kicu, dek di mana khusyuna aing jajampean lamun kicu mah apan aing cerek ngadoa supaya salaki siang aja. Ame gancang anges dipungkas ku sadak Allahu azim. Jadi tempanjang teh mah bacaanana cangkel. Coba billahi min dalik ieu jelema lain agama Islam wae ieu. Ngan ukur ngadenge we meureun be jatuh batu dengekeun atuh ka pandek jajampean aki teh nyi dengekeun. Sok direjepkeun. Eyang. Lain. Dipikir dibolak-balik lancek aing mah rada gelo. Aduh, ampun Gusti. Aing arek eta tadi ngajentau ge jadi. Kana antap cenangot coblak dua anjing aki-aki. Kana antap. Ya udah billahi minasyaitonir rajim. Geus sabarik. Geus sabaraha kali taungun deh aki-aki. Aduh, ampun. Nah, mencetan di luar cak amatir gitu. Ah, meni loba dedengan, penek cilin agar sok. Coba cing. Na'udzubillah minasyaitonirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Dungkuk aing ratu galuh awak aing Nabi Adam aling-aling kangjeng rasul. Nanti ngadu api sama kakejo. Cahaya na, Nabi Muhammad. Duh, garek ajing. Nabi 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 Nabi. Atu aing mual husu beri kejampean. Balik deui meureun aing. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tak undang meliwat weh. Tunggu aing ratu galuh awak aing Nabi Adam aling-aling kangjeng rasul cahayana Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Geku Nabi tap kuali Nyi Dewi karunya teuing Nyi Dewi teh sia minangkanya. Nyi Dewi nyaraah teuing Nyi Dewi walatir teuing langlari manuk langlari penceup dina nagaran cendek pundung sia teh tulus dek nyiang sia teh meunang asihan aing si guluntung ning Semar Sang Komara Asi Sang Komara Komari kurang seuri rejeng kami yahu ya Allah yahu yahu akbar Allahu akbar sima aing sima maung sima aing sima buaya maung pindah naon maung pundung datang tunuk badak galak datang depa orai laki datang numpi ari tungkul sia daluk ari tangah sia nyemah kasima ku pangawasa aing kaudu bilah minasyaitan bismillahirrahmanirrahim gunting aing gunting angan gobang aing gobang tangan ka ragaji ragaji aing ragaji aing kemari aya nu maling di kaduh beusi pirang dikenca danjing malela awak aing beusi persani ret wangkeng sajagat kabeh aya beusi persani beusi linggis mur putih tangan Allah mur irang sir pangeran lah Nabi tangan Allah nyurup banyu nyerap jasmani kak Allah nerimanya kenya insun anu ngadek di buana pancetengah eta kaliwat aki kaliwat kalimah untu aing baud karahaan. Oh benar untu sia kudu didagur ku aing ih kabina-bina ting kakarain nu cacapa rek mere duit moal kitu teh jalma tenang aki tenang konsian soal duit mah beres karena nyi da ieu nya menyan anu sakieu teh dihakan lain dihakan eta mah rek aku masih awe aji ah kabina-bina teh duruk
di kamar sekali, di gua tilu kali. Tong kencang saya ngatu menyan teh duruk di kamar. Di kamar menyan sekali. Hungkul. Menyan hungkul. Kasur tong diduruk. Kasur. Lamun bisa mah ku sia duruk ke kabeh. Juga nek geus tata mati aing beak ka naon-naon. Ah, yakin mah bari aral. Lain arah sudah dobat keing cai minyaknya. Minyak tuh. Minyak teh di mana nek mandi kucurutkeun kana bak ieu. Minyak teh. Minyak teh. Kana balong tong. Kana balong, ai kana balong mah portase wek di sia. Gane lauk beak. Lah tong arah atuh kieu da imah sariuk. Ka ieu cai nya. Cai gujurkeun kana hulu aki. Cai. Kodarane atuh aing ku sia. Bisa-bisa teh. Lain lancek aing. Ampun teuing, lain asa boga boga nu gelo. Aduh, Gusti. Punten ki da kumaha atuh? Nah, jang jelema ki di bawa ka dieu. Dalam munten nempo pakeanana ginding mah mah diterima akinya, icung-icung ngadengekeun radio bucu teh akinya. Takbirullah kala dieu nya ieu gira bali ka cunyi. Kumaha kok teh jadi salah-salah mata ieu teh kinya beres aya rokok di kumaha rokok? Ya rokok mah cuma tinggalkeun di dieu jang aki. Mane mah ulah urang bisi ka ciri. Aki teh beki rokok. Yeah. Atuh rokok dibawa ku aki duit ulah. Beki rokok atuh ku sia bawa kanya. Ka duit teh can aya. Jadi sia teh teh nganyuk. Oke. Okay. Jadi ke geus lebaran dibayarna. Heeh, kumaha sia we lah. Eta mah. Da gira balik aing gandeng ah. Kamina-mina jeung jang dawala bawah balik cah nganyuk. Mun ceu atuh urang uang sulet paya nama ceu. Hayu jang atuh. Teh hayang sun heula sun tangan aki sun. Jik nyik jik. Salah. Si aki ini mun karijut aki. Da aki mun geus gara parewat aki mah baheula. Tah teh hayang balik di kana asal aki hayang ngora deui. Hayang ngora ai ka hayang mah ngora deui aki. Dilicin. Jadi awak aki kudu licin. Ah geura sok cangker deui jiga kaen we, kaen ari tos karijut gini dileot. Tong licin aing ngarogok ke genggerong ku sia sakalian anjing. Kalau anjing geura macam sia ah. Kami jamina ceuri. Hayu atuh ki ah permiosan teh sono. Lain eta nek mere duit mah anyi. Engka kiki galanya kinya dengekeun. Tong ribut ya tong ngajalan. Dengekeun ku gegeber aki. Abdi teh ayeuna teh acan ngagubug. Tak engke. Cinten-cinten hiji Juli. Apana eta kongkorong nye? Tinggalkeun ae kongkorong di dieu. Eh, aki. Aduh, Gusti mah bos mah. Tong ribut teh ngajalan atuh mah gegeber aki teh kos subudeg. Dengekeun ye ieu teh kongkorong teh nu batur. Ngahaja abdi teh. Tah ieu abdi meunang nginjeum ieu teh icara narokonol. Meunang nginjeum. Jadi menang segala inyuman. Menang inyum dengan hajat ke daerah. Hari mana teh imas urang babakan loa teh alih. Ah, betul lah. Jadi inyum mana teh ngirung baratelin. Iya. Maipi, ngarana teh. Jadi, upek atu gira mantong kecu dah. Yuk ya. Cek atu. Jidua kencing selamatnya. Nyai. Ya, yang mau kecerik segalanya di dunia akhirnya. Permios atu ki. Jijau. Jijau.